Anjing, ke keur naon ke? Ya keur ngahadeutkeun makan malam Kang Heri. Oke, selamat datang dengan Lisa Markona. Gimana kesan-kesan anak daerah Pangandaran? Rame tuh? Ramai pisan. Komo di dieu loba tapi bule nya. Oh bule? Bule. Malah itu bule, satu tuh bule. Da urang mah beukina ge bule. Oh, urang mah satu gede-gede. Oh, gede-gede. Anu huluna gede. Oh. Anu bengkok ka kiri, bengkok ka kanan, kok mah melantung ka luhur mah. Dicagak, kok kita dicagak. Cicing lah. Gak ribut. Iya nu karek masang talang, sok pasang talang. Talang soca. Bukan teh talang baga. Oh. Tarang atuh. Eta mah tarang sia. Anjing, sugan aing kumang goblok eta teh. Anjing, edan. Ya kumang dia tinggalin. Oh, kumang nabi. Ini banjir kacang banjir anjing. Banjir. Oh, sama. Moy. Naon boleh? Nah, lalaki lamun kikituannya jeung awe sok bare nyusu, padahal eta susu teh geus cayan. Eta mah lalakina we ngeyel bari Urang teh boga kaboh anyar sia. Wis, alus atuh koe kitu mah. Tapi le orang teh humoris, tahu bercanda. Alus ke boga suka bercanda mah. Wah, kawas kaboga urang sia teh. Emang kabogo maneh kumaha kitu le? Kaboga urang mah romantis. Moal poe merean kembang. Emangna aing teh kuburan ke? Kak, nah eta banget bisa jadi glowing gitu Kak, make skincare naon Kak? Urang mah teu make skincare. Ih, Make naon atuh? rutin make masker. Oh, masker naon Kak? Masker make cipejuh lalaki anjing tah. Alus sakanu banget ngali banget aing glowing kieu. Ya teh make cipejuh lalaki. Aing nu rek nyumbang cipejuh lalaki. Oh, atuh Sok ka aing. dieu ku aing ditampung. Anjing bohong aja sen peri aja.